Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Maqalah naunan Paslun wa min ma'asil farji az-zina wal-liwatu paslun wa min ma'asil farji az-zina wal-liwatu. Baca Arab Nawungkul. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Wa min ma'asil farji sareng eta tetep tina sapalihna pirang-pirang maksiat parji az-zina ari zina az-zina ari zina. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Wa min ma'asil farji sareng eta tetep tina sapalihna pirang-pirang maksiat farji az-zina ari zina. Tuturkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun. Paslun. Ari ieu eta hiji pasal. Wa min ma'asil farji sareng eta tetep tina sapalihna pirang-pirang maksiat parji az-zina ari zina. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Serat nadomanana sawaredos
saparjina. Sawareh dosa parjina, jina ngalajur nafsuna. Diserat sanesku cariosan. Sawareh dosa parjina, jina ngalajur nafsuna. Gusti Allah geus ngancamna, ku dawuh Rasulullahna. Sok sareng heula. Sawareda saparjina, jina ngalajur nafsuna. Gusti Allah geus ngancamna, ku dawuh Rasulullahna. Dina masyar didatangkeun, dina masyar didatangkeun, tukang zina jinah dialetkeun, urung parjina seuneuan. Makhluk nyaho da baueun, so, dina masyar didatangkeun, tukang zina dialetkeun, urung parjina seuneuan. Makhluknya sanggeus kumpul digiringkeun, sanggeus kumpul digiringkeun, kana raka dijungkelkeun, barang datang dipake. Kumalaikat Malik kuncena, kumalaikat Malik kuncena, baju kereta
anuhurung baju kere anuhurung mun dipake mungkus gunung mun dipake mungkus gunung jadi lebur eta gunung jadi lebur eta gunung saking panas nanuhurung saking panas nanuhurung malaikat malik nyaur he jabani ya galusur panonak panonaku paku pancir panonaku paku pancir ditojos paku pancir daetanu mawalacur lengenage leungeuna geura rantean bongan haram dileumpangan bongan haram dileumpangan jabania ngagawe jabania ngagawean kana parentah dunungan kana parentah dunungan ngoceak jerit panasen ngoceak jerit panasen nuzinaten di muatan nujina te di muatan kaudag te sab sareng saware do saparjina jinamala jurnam suna gusti allah
jadi lebur eta gunung saking panas nanuhuru malaikat malik nyaur hejabani Bye.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa min ma'asil farji az-zina. Pasal ini musannif menjelaskan tentang maksiat-maksiat yang berkaitan dengan farji, maksiat yang berkaitan dengan kemaluan seseorang, berkaitan dengan alat vital. Di antara maksiat yang berkaitan dengan farji adalah az-zina, yaitu melakukan perzinahan. Di dalam suatu hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah kataba ala bani Adama haddahu minazina." Allah parantos mastikeun ka keturunan Adam aya sebagian anggota bani Adam anu berpotensi kana zina. Naon nu dimaksad bahwa Allah geus mastikeun keturunan Adam aya sebagian tina zina? Saur Rasul, fazinal ainaini annadru, jina dua panonte nyaeta ku sabab ningali kana perkara nu haram. Hukum a. Salam. Mugi ngaulang ulama. Siapa? Jina dua socate nyaeta ku sabab ningali. Tangtos nu dimaksad ku jina socate nyaeta jina majaji. Wazina lisan anutku, lisan oge berpotensi ngalakukeun zina. Ngan jina lisan mah nyaeta ku peda ngomongkeun perkara nu haram. Wa nafsu tashtahi wa tamani, dina hate ogenan aya berpotensi kana zina. Naon jina hate nyaeta tamani wa tashtahi, selalu hati itu berangan-angan. Jadi aya sebagian anggota bani Adam nu berpotensi kana jina. Ngan nu dimaksad jina di dieu nyaeta jina majaji. Ari nu dimaksad ku jina hakiki kumaha? Nu kalebet kana wa min ma'asil farji. Nu dimaksad ku jina hakiki nyaeta idkholul hasyafah ae ru'usud dakar pi parji ghairi zaujatihi wa ammatihi, ngasupkeun hasyafah. Bisi teterang hasyafah ae ru'usud dakar,
sirah dakar. Aya sirahan teu? Nya eta tungtung tea sirah teu. Geus kabayang. Tanga lebetkeun hasapa piparji ghairi jaujati dina salianti parji nu jadi pamajikanana. Wa amatihi sareng nu jadi amatna. Hasil gonimah tina peperangan jeung kaum musyrikin menangkeun gonimah awewe, taeta disebutna naon? Amat. Ngasupkeun hasapa kana parji salianti nu jadi amat. Nu kitu teh namina jina. Sanajan teu diabuskeun kabeh. Nu diasupkeunana teh mung saukur ru'usud dzakar, sok disebat deui ku hasapa. Wa idkhalul hasapa ka idkhalid dzakar. Ngasupkeun hasapa teu beda saperti ngasupkeun dzakar. Ari hasapa maluhurna wungkul upami ditancepkeun kabeh, taeta teh ngaranana dakar. Gagangna ngaranana dakar upami mamanisna anu kitu teh ngaranana naon? Hasapa. Saur orang Cianjur mah mamanisna eta. Orang Cianjur atau orang Cineam? Orang Cineam lah, berinisial C nya, serba C nya. Tak jadi hasapate eta ru'usu dakar. Upami dakar mah gagangna eta. Tak meskipun nu diasupkeun anate tungtung na wungkul teu dibebeskeun, tak eta ogenan kalebet kana perilaku zina, nu kitu teh disebutna zina. Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Ulah rek wani-wani ngadeketan kana zina. Kiasna kias aula. Cacak-cacak deket, ulah komoh ngalakukeun zina. Sabab aya ancaman pikeun jalma nu ngalakukeun zina. Inna li ahlin nar soihatun min rihi natni farjid jani. Saestuna eta tetep pikeun ahli neraka soihatun ari aya hembusan angin. Anu hembusan eta angin teh kacida bauna. Ti mana eta datangna minatni farjizani tina sabab bau farjina jalma nu jina. Malihan diancam deui ku hadis nu sanes. Manjana bimro'atin fatahallahu alaihi fi qabrihi samaniyata abwabin minanar. Sahajalma anu ngajinahan ka hiji awewe, maka Allah bakal mukakeun dina jero pakuburan eta jalma samaniyata abwab, 8 pintu minan nari tina neraka. Yahruju min tilkal abwab, bakal kaluar tatina eta pirang-pirang pantote. Naon nu kaluar?
Nukahiji akaribu pirang-pirang langgir kala jengking nu bakal macokan eta jalma anu sok tukang jina. Wahayatun oge bakal dipacokan ku orai. Naha musakali semet manehanana dikubur henteu ila yaumil kiamat. Nepi ka poean kiamat. Mun jalma nu jina maot ayeuna dikubur tah eta teh langsung dipacokanana ku orai, diseureud ku langgir ku kalajengking timimiti manehanana dikubur ila yaumil kiamah. Moal eureun-eureun tah nepi ka poe kiamat. Upami dina ieu kitab ieu netelakeun siksaan jang jalma nu tukang zina, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawukeun innaz zina meureunnya jalma saestuna pirang-pirang anu tukang zina yatuna eta bakal datang ieu zunna yaumal qiyamati dina poean kiamah tashtailu barina narima hurung naon purujung pirang-pirang parjina itu zunna naron kana seuneu jadi dakar jeung parji teh bakal harurung lain hade hurung teh lain buricak burinong tapi hurungna nyaeta untab-untaban seuneu nu kaluar tina parji nu kaluar tina dakar. Yukropuna bainal khalaik yukropuna bakal dikanyaukeun ieu zunna bainal khalaik bari disaksian ku sakabe makhluk. Oh kabayang dakar hurung hurung seuneu tuli ditempokeun ku sarerea era moal nya era da ngabuktikeun bahwa manehanana tukang naon jina salila hirup di mana teh di dunya moal bisa nyumput atuh cenah hurung ge nyumput teh moal aya tempat jang nyumput di manehanana ngaranna ge di mahsar moal aya dinding pembatas moal aya tembok nu jadi pamisah moal kabeh jelma kumpul ngalampar jalma nu tukang jina bakal disaksian ku sakabeh makhlukna Allah binatni purujihim ku sabab bau pirang-pirang parjina cik ari bau dipikaresep ku teku jalma bau tai ucing cik dipikaresep teu manya dipikaresep bau tai ucingnya bau bangke bau bugang dipikaresep teu henteu ieu teh bau ti mana ieu teh galeger makhluk nu aya di masa si ngoreng teh bau tina parji-parjina jalma nu tukang jina yushabuna ala wujuhim ilana bakal dijungkelkeun pirang-pirang wajana eta jalma nu tukang jina ilan nari kana seuneu dijungkelkeun
ku seuneu neraka. Ah, geus saya moal kabayang kumaha panasna. Cacak-cacak seuneu korek ogenannya. Anu geus meunang niiskeun geus karasa panasna. Ieu mah dijungkelkeun wajahna kana seuneu neraka. Fa idza dakhaluha yaksuhum malikun duruan. Tuluy di mana-mana asup eta jalma nu tukang jinaha kana itu nar. Yaksu makean makekeun hum ka itu zunna saha malikun malaikat. Dibere baju duruan kana pirang-pirang baju kere. Baju peperangan dengan baju nu dijieun tina beusi dianyam. Eta teh ngaranna duru. Minarin tina seuneu neraka. Baju kerena dijieunna lain tina kain. Lain kain wol, lain kain sutra, lain kain nu tiis. Ieu mah dijieunna teh tina seuneu neraka. Dipakekeun jang manehanana. Dipakekeun ku malaikat. Lau wudi adar uzani ala jabalin, lamun eta baju disimpen dipakekeun kana gunung, la asbaha ramadan, eta gunung bakal lebur. Ya. Jadi lebu tah. Cacak-cacak gunung anu bahan baku di jerona teh tina naon? Tina babatuan eta teh nepi ka jadi naon? Lebu saking panasna. Sokomo lamun dipakekeun ka jelema ka manusa kabayang ngalelehna. Bari moal eureun-eureun. Paeh dihirupkeun deui, disiksa kitu deui. Hirup deui, disiksa kitu deui. Jadi lebu diayakeun deui. Dipakean baju keretina seuneu neraka, nepi ka manehanana luntur, lebur jadi lebu. Dihirupkeun deui, tuluy jeung tuluy. Kitu tah siksaan jang jalma nu tukang naon tah? Tukang jina. Summa yaqulu malikun. Teras malaikat sasauran ma'asyiroz zabania. Hei golongan malaikat jabania. Hei malaikat jabania. Tea taraseri. Baud we. Sieun. Nempona ogenan. Tadi geroan kusahate. Ku malaikat malik. Da malaikat malik teh nu jadi juru kunci neraka. Di sauran ta, ma'asyiro jabania, hei malaikat jabania. Okwo oyona zunnati. Cik pangnojoskeun pirang-pirang panon jalma nu tukang jina. Kunaon bimasa miro minarin ku pirang-pirang paku tina seuneu neraka. Geus bajuna dijieun tina baju kere anu dibuatna tina seuneu naon neraka. Ayeuna disiksa deui panonna ditojos ku paku nu dijieun tina seuneu neraka. Siksaanna kan bertubi-tubinya. Kama nadorot uyunuhum ilal haram. Seperti halna jalma nu nempo panonna kana barang nu haram. Nu sok mener ta eta teh bakal ditojos bima samiro minarin ku pirang-pirang paku nu dijieun tina seuneu neraka. Wa gullu aidiyahum bakal dibelenggu ta pirang-pirang leungeuna. Dirante lang leungeuna. Bari rantena ge leung dijieun tina beusi nu biasa. Ieu mah dijieun bahan bakuna tina seuneu neraka.
kama maddat ilal haram, seperti halna eta leungeun dipake ngalakukeun barang nu haram, nu sok pulang paling. Kade kula wani-wani maling, eta siksaanana dibelogot leungeunna dirante ku rante nu dijieun tina seuneu neraka. Wa qayyadu arjulahum kama masyat ilal haram, nya kitu deui lain leungeun wungkul nu diborogol teh, tapi suku-sukuna ogena ditalian, seperti halna leumpang kana barang anu haram. Payab aluna bihim dalika, kitu pisan nu dilakukeun ku malaikat jabaniyah nyiksa jang jalma nu tukang naon, tukang jina. Matak wala taqrabu jina, ulah rek wani-wani ngadeketan kana prilaku zina. Tadina sebagian maksiat parji teh nya etap ngalakukeun naon, jina. Jina teh mangrupikeun akbarul kabair ba'da syirki, kalebet kana pangbadag-badagna tina pirang-pirang dosa nu badag sabada musyrik ka Allah. Ma min danbin, tepati-pati tina hiji dosa anu dosana teh akdoma ba'da syirki, dina sabada musyrik akdomu anu leuwih badag indallahi munggu Allah, min nutpin tibatan caimani wa doa anu nyimpen hakana itu nutpin saha rojulun hiji lalaki pirohmin dina rahim awewe la yahillu lahu, anu teu halal jang manehanana. Hartina teu aya dosa nu leuwih badag sabada musyrik terkecuali nyaeta dosa ngalakukeun zina. Mudah-mudahan urang sadayana ditebihkeun, nyuhunkeun pangriksa ka Allah Subhanahu wa taala tina prilaku naon, zina. Mudah-mudahan manfaat. Aos logatna deui sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari eta hiji pasal. Wa min ma'asil farji, sareng eta tetep tina sapalina pirang-pirang maksiat farji, az-zina ari zina. Wallahu a'lam bishawab. In qana bima lam ta'lam rabbi alimna alladhi yanfa'u rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatir lana bidini tawasalna bitahallumi tawasalna.